ya temen can boga beas-beas acan. Ya banding ieu oge tuh sangu-sangu acan. Aya lamuru tinggal huluna ieu teh. Kumaha ada budak ngan ulin we aing mah meuni geteun ieu teh. Ampun ngan ulin wae na kemana matogna cenah nya. Coba geula ieu terasin tibang bubukna. Can boga beas na kumaha ieu teh nyangu teh ya Allah. Nah kabina-bina teuing mantau gue ulin bisa gregeteun namun aya ku aing didagor dah tanganan tah budak teh bisa bodoh tengah waro wae aing teh tuh barantakan beasan boga naon atuh kudu baranghakan teh ieu teh manganing duit teu boga can boga duit acan ieu teh manganing keur meulina teu boga deui aing mah meuni asa lalieur ieu teh nah ka mana cenah si eta payu teh dasar kita tadi mantau ulin mah pagawean teh hayang teh heg atuh nyar atuh beas usaha atuh ngadun sampe ke coba gerak ini asa kabina-bina teuing aing mah asa rarudek ieu teh ampun aing nah kumaha atuh mun hayang ngadagor da mun aya aing di dapur kitu tak plek da mun aya mah aing mah da nah kemana kita tadi can mantau geus lohor kieu payu dasar payu lieur eta mah. Lapar sekali. Aduh si mata ayo di mata nya. Aing. Ma. Naon? Ieu teh naon? Jangan belum. Satu. Aing mana kakarek mantau kita tadi. Aing dia harap. Naon gitu? Mak. Pan aing can gablek beas naon? Aing Hayang daharan teh di mana tuh deuleu wah naon asinnya kali huluna tuh. Kira-kira kana teh meni eueuh beas-beas acan. Kejo acan. Ampun, atuh kudu mana tuh? Kempok tuh. Lapar itu tisu. Asuh bodoh teh ngarek lapar rek moal ada bonganangan ulin mah nyangu atuh mah nyangu. Nyangu teh mah beas mah. Teu mikir teh aing sia. Mana beas coba geura dina ieu ge geus eueuh kejo atuh. Naon atuh barang daang naon aya weuh kitu mah. Aing mah meuli barang-barang daang acan di imah teh mah. Kumaha atuh kan ada mun kitu patuh tungkul mah hayang jeung sangu. Makan ieu na sayur tahu ieu tahulan. Aing bener nih banget si mama. Kan kamari duit pamele urang anu 50.000 ka mana? Ya, 20.000 kos nu kakara we kamari pan geus lila teh saya sabulan menyamahi 50.000 sabulaneun. Laeur sugan sia mah. Aing meni banget. Meni banget meni ngejar mantap deh ka itu Usaha naon? Usaha ka itu. Ada ulun ngajak atuh kudu kumaha usaha ge. Aya yang daharan ada usaha naon ka tuh? Ini bangetnya. Sia mah teh karunya ka kolot aing teh ada usaha biasa mana atuh kudu ka mana usaha teh. Nya tuh ge aing dah hayang. Di mana atuh? Ini buka kolot teh. Itu atuh. Kemana ya? Aing Sabar teh ngarek paparek moal borok. Aya mah balik deui asa. Sabar teh balik deui rek moal ka itu jor ka itu dasar budak naon eta mah. Ka karunya na ka kolot lieur eta mah. Aing rasakeun sia mantap deui. Jabugan sia. Dasar geblek imang teh meni kanya anak pisan. Rasakeun aing geus beunghar sia. Aing mah balik aing.